Lah aing ya namun bapak aing ulah poe aing dititahan anu kos kieu beng geus nyaho aing hayang ulin titahan kos kieu bae mendingan mabur lah ulin jeung barudak naon meureun. Bola main bola bola gitu ya bola aduh kaleng doang budak main di nyata resepan lah. Gua kemananya bolanya bisa nih ya bola di dieu. Sorangan bae urang teh di dieu ih di. Woi, kurang teh si Ajang ngerong sorangan bae. Edan kitu nya. Ih, aing ngerasa salah ati yo. Udah kemarana di lah. Aing serangan bae nya panasnya kieu gitu pengen kaleng di lah. Aing bola ge eueuh aing. Penasaran dia ka budak bangsat. Woi, Jang. Woi, Aisyah kunaon ngerong sorangan bae? Aing kerasel kieu. Aing serangan bae di dieu. Oh, terus ya keresel kunaon? Coba bebeja ka aing. Gua aing aing ulin aing. Terus? Baru udah. Eh, nyok itu mah geus ulin aing hayu lah aing sarua di imah keur parusing. Hayu ulin aing. Matuh. Ayo be. Nah, pada keresel main gundul lah sorangan bae ya. Teh budak eueuh ya aing mah sorangan bae lah. Hiji, dua, tilu, empat, lima. Ih, meng siang anak bae gedeng. Aing bae, main aing. Urang main opatan. Urang di dieu. Idi. Idi. Aing nu jauh. Idi goblok guys tuh nang. Yang tadi yuk. Idi, butuh ahat. Idi, bunang ta. Idi. Lah dua. Main dia, ayo main serangan. Iya simpen. Simpen, idi, di depan bego, gelo aing. Eh, jalan dah. Lah tadi bunuh aing. Mana? Idi. Duh. Aing karsel amat yo. Dek main bebeletokan aing lah. Jatah aing mah peluruhan yo. Aing dek neangan peluru nah heula. Iya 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 iya. Lah, lumayan. Nang loba ye ge. Aing ulah senjata kuat mah. Asupan peluru lah ya. Aduh, mejes. Ih, kumaha sih? Malah mejes mah. Ah! Dah, aing karasa nyanyiankeun budak aing. Aduh, aing nanya capek. Tuh kasih kopel tuh. Aing jalan lah. Aing rada nyebut lah sih. Tembak lah aing sia. Dah. Mana Arsia? Tahu. Wih. Naon ieu asup irung aing. Ai, ieu mah tah buah naon ieu? Bangsat doangan ieu. Bu lamun asup ijo irung aing bisa operasi aing ke dokter. Mahal ieu ceng geurok aing kapanggih jelema ieu. Kayak arahan ieu. Kayak jeung tanda bukti ieu. Dah, turun main-main bae lah. Main budak sing sugan aing ku dieu. Aing mah neangkeun geus nembak malah bebeunangan geus ya. Ya, kenaon? Ah, kemain gunung sorangan bae ya. Aing dapatan nu edan, aing lupat ke dieu. Ke dieu aing. Atuh aing ngiluan. Itu kurang main duan. Hah? Udah, ieu kurang hiji ya. Kurang hiji naon? Aing nyokot gila nyokot kudu hiji tuangan sia. Oh, ini udah cokot. Wah. Boboana ieu ieu anu nyelap ke irung aing. Wah, bobo. Sia. Boboana ieu ieu anu nyelap ke irung. Irung aing pan ieu. Coba wah tulin pasti asa ieu. Pas main nembak belum. Buk, pasti asa di irung aing. Yang tanya ke si Yogi yo. Asana main, ha ieu. Aing teu percaya jeung lamun batur mah ieu. Batur mah sok iseng man ka aing bager. Woi, Yog, naon sia? Sia lain anu nembak irung aing. Nyaho dia. Aing eta mah aing nang main di dinya tah. Anjing di mayog sia. Di dinya ih. Yuk, bapak nyelap ke irung aing pluk bae nyeri ya sih. Coba lamun ke jero omah si aing dioperasi kena. Budak meureun. Budak leh teu percaya aing. Ih, aing geus aing dek ngiluan main ieu. Main gundu. Rasa aing main. Ieu sih bae. Ayo, urang duan bae meureun. Duan heula. Nang di ya. Berangkat. Jauh jauh. Di ya. Jauh lah, bego. Jauh bae. Yang kira-kira budak aya moal nya di ditu? Nyaho. Tong bae lah. Nah itu. Nya budak di ditu nya. Meureun. Tuh aya tuh budak tuh keur main naon eta? Woi. Woi. Weh. Bisa eta aing keur main. Naon? Main naon sia? Ganggu aing bae keur main. Keluarga amat sia. Naon naon? Aing keur main gundu bego. Eta aing nyaho henteu. Ganggu bae bae serius. Ngaganggu batur kesenang teh ya. Di sia Aing ngiluan tuh. Bisa ngiluan, bisa gento. Ih, aing jagona sia. Ih, cot bae dieu. Aing ngiluan. Hiji bae tuh usah loba bae hiji bae lah. Oh, hiji tah. Itu main tuh. Itu. Kudu kudu. Aduh, aing heula yo. Aing heula, aing heula yo. Nu teu meunang itu. Bego. Aing mah yo. Bim salah bim. Tebak. Duh. Aing di, aing di, aing di, aing di. Yo. Tuh, ini aing ah moleh. Ulah siapa geus lah, ulah. Ha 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 ha. Kamu kelomang lamun ditiup sok muka li. Bau, bau. Aing meunang yo. Oh, lihat apa gua kata? Gua dapet Imperio. Maksud nggak ngelawan anak Betawi. Awas ya tit bego. Henteu lah. Eta leungeun tah. Eta leungeun tah euy deket sia. Henteu. Curangan sia. Dan kogikeun sia. Cing dipayang dipayang payang. Eh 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 eh. Lewat teu meunang. Sade aing deui nya. We eta meunang bego hiji. Teu usik aing mah teu usik. Teu usik aing mah. Nah bagus. Geura. Dur dur dur. Usia naon dur ge. Di dur bego. Ditu tuh jauh lah. Aing deui. Gua begaan sia. Jauh bae sia bego amat. Bok sia. Ditu geus ka ditu cokot tuh. Ditu sia heurinan aing bae. Cokot itu sih emang Cokot tuh. Ih. Ditu ditu. Sia gundu-gundu aing sia. Cokot sia cokot tuh. Geura. Jang geura sia jalan jang. Oh aing deui mah. Sia tadi oleh. Segitu amat sih. Ih, situ ditu. Ulah ceurik tuh. Sia mah ceurik bae geus tuh. Kursus heula teh leho. Atuh lain ceurik bego atuh sih mah. Aing mah nyedur di alung jauh amat atuh kibet kitu teh deukeut. Di dieu mah main tradisi jeung aing mah kitu. Sia neuk pae bae kitu. Hong geura ditu ditu. Ditu ngalangan aing main bae. Awas tuh aing nek jalan gedung. Awas. Woi, ulah di dinya. Kalau lunjak sia mah belum nya. Oh, eh, mah li. Aing jang sia tadi oleh. Aing dieu. Aspel lah dinya sia, ngalangan bae lah. Oh. Aing yo, aing nu jauh. Suit lah. Ih, suit lah aing mah. Ya, siap mulai segera ditu. Ayo, ayo, benang yo, ajaib yo. Tetet teteng. Ini, up. Gantian aing dek. Aduh. Teu meunang. Ih, awas jog. Naon sih? Jauh ke aing bae. Geraan tuh, geraan. Kumbung eleh. Nyaho. Aing pan hebatan main. Aing tuh kuat di jalan. Sia dileukeun yo aing mun nang ning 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 nang. Nang ning ning nang. Woi, keu kena. Lain aing mah hebatan, makana sia mah teu percaya ke aing sih. Sama batan ieu. Oh, sia mah. Sia nyokot dua bego. Cuma hiji bae. Keluar bego sia. Kurang itu digaris. Cicing ge keng siper yo. Cet tuh. Eh, sia kumaha teh jagona aing mah. Aing ieu, cek aing mah hebatan mainna sok lawan aing. Kempekeun lah. Kumat. Ngising lah. Cet. Ngising aku. Idi. Op. As, gundu na. Ambil heula. Aing. Aing eleh kabeh tuh keng beak. Geus. Di, mau aing mah main deui, menang encan. Di. Aing main deui aing mah. Si boga gitu guduna. Eta beta nginjem Aing hiji. nginjem. Pasangan aing, pasangan. Aing masang hiji. Nah, hiji geus. Geus ayo. Atuh sia pasangkeun lah bego. Injem si imbung masangkeun. Geus kitu. Di sia cururangan. Istirahat itu si Keji. Embung aing mah. Tadi saya menang istirahat si Keji. Enggak lah mun menang di ke ciri ka aing. Wah. Buah apa anjing? Kalau mang Gila, aing. Sok beunang. Set. Ih, gila. Naon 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 ya? Kumaha Kumpul. Mun urang ngagawe si Opel bae yuk, cokot gunduna yuk. Urang gaur. Oh, ayo. Ayo. Hiji, dua, tilu. Woi, woi, kudu aing woi. Aing lah. Gunung aing beak beak. Cuma budak. Bebejanya mah kebaing lah. Aya satilu doang mana. Sing balik lah, udah mah. Aduh, mantap. Keren ah coba deh aing deui lah. Ih, pan teu keluar sih. Ih, ih, ih. Pan lanjut ih balik deui. Ih, goblok amat sih yuk. Euy, keluar. Tanggung teu di. Euy, bego teu keluar-luar. Aduh, ih, goblok gacur aing kunaon sih. Ah. Akhirnya enak juga. Cup, cup, di mana ya? Cup. Cup, bedil ku aing ye. Oi, aing keur berjuang dak tanggung. Teh suarana yo. No, No. Di mana sih? Cup. Tuh tuh bego di jamban. Asyik aing dek bedil ya. Bedil yo, bedil. Eh, mejes pan. Di di di. Di. Jauh ieu, jauh ieu. Tet tet tet. Oh iya ge mejes. Bisa teu sia. Eh, mejes we. Ih, budak aing geus tanggung-tanggung. Aduh. Mantep tuh. Aing itu aduh. Bodo amat lah, ngaranna ngising. Orengan sia di dieu. Bedil yog. Bedilnya. Oh. Now. Woi sia bego Yogi, ketik dia aing deuk keluar. Kena asalin. Aing ngomong. Naonan bedil aing. Emang kemana sih? Milu milu milu. Kedeung ge aing tanggung yo. Teu nyaho keur tanggung sia, aing keur berjuang. Oh geus lah aing mah deuk pisan. Ganggu aing bae sia keur ngeunah-ngeunah aing lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada orang nggak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Asup bae lah ku aing. Ku budak. Ih. Dorong. Tutupan deh lah. Cing aya. Kotok asup. Ini. Ada orang nabenya. Panas. Geus ke keur ngopenan naon? Tah aing keur main beberbian tah. Gimana mau sih ya? Nya ngopen beberbian. Atuh aja mengenang masa lalu. Oh gitu robotan jeung aing. Eueuh. Balikeun tuh aing ke bapak aing. Ah, ayeuna Barbie manggeus Barbie be main ka dinya. Nya aing main Barbie Barbie kos kieu. Ieu buukna beureum kieu tuh, nang mirang gitu. Oh, nang ke salon tuh nya. Salon. Nya tau tau ini yang ieu kunaon? Budakna eueuh jatuh nyampur-nyampur. Campur dari mana yo? Bulap aing panas. Lah panas atuh. Make tiung ieu moal kepanasan. Atuh kayak aing hideung kos sia. Hideung-hideung lah aing ge. Hideung mah pan amis dia lamun bere gula. Ayo tuh. Ayo lah. Ulin. Bosen yang main Barbie. Aing aing ge ditinggalkeun barudak. Aing ulin lah lah. Ayo, berangkat. Iya Barbie nanti dibawa. Eh, bawa lah sia aing mau Barbie. Suka yang panas kieu, nyeker aing. Dia salah-salah nyeker. Senda aing cot budak kemari. Dibalik eta dibalik tak kitu tah. Iya aing. Mata aing tuh bisa melot kori nyeri aing. Aing gegel. Gegel-gegel sireum. Nang bae sih di asuh kumaha we nya eh kedeng. Santai, tahan. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genap. Geus deh. Wis kemarahin naon teh we. Ih sia mana teh kehapus. Terus ya, ih datang batur mah mentos ngomong assalamualaikum. Widak sia ulin tong ngajak-ngajak aing. Oh iya sih main nomor kenteng di belah-belah kieu. Sia kamarana di. Oh, nangguan. Wih, sia bantu ieu bantu aing tuh nyan cerita kampret. Aing ditinggalkeun barudak kemana meureun? Di aing buku si tadi nyaran main ieu mah gitu tuh kampret. Aing dulu aing main ieu tadi. Itu aing kan bantuan saran aing. Kudu ge aing main lah. Oh, tidak sekali sekali. Sekali tidak. Aing mah kuresep mah kos kitu. Resep di tilu genap. Genap. Ayo sih Gus. Ih, siang ganggu bae. Nyaho. Tuh main kos itu resep gitu. Iya, ya, ngomong-ngomong si Ucup kebal amatnya. Nyaho aing lah. Tebang isang doang padahal mah. Oh iya, Lin. Tungguan bae ya. Tangguan bae lah. Oh, geus tuh leh. Brengsek teh budak. Nyising geus nya kebal bani budak. Ganti baju meureun budak. Bisa jadi. Isang heula anu jeung. Mandi heula meureunnan. Ganteng bae ih. Oh, ampun, tebang naik ulin ge. Geus lah, tungguan bae. Tuh si Ucup tuh. Non sih sia kebal sia di. Aing ganti baju heula celana. Nyaho sia yang ganteng bae. Naon tadi mah aing can saling di kemari. Pantesan. Ka mana kitu? Kebal aing nangguan. Ulin. Mana? Budak lah. Ayo tuh. Si Opel mana ieu biasanya sia? Wah. Hah? Tadi ku aing di jailan manehna. Ayo tuh ayo. Saya lah orang. Ayo. Main jailan biasa ya. Budaknya sambarkeun. Geus ayo tuh. Woi, urang di dieu lah. Tiis nya. Eueuh koneng. Eh, cepat. Diuk dak diuk. Diuk diuk diuk. Nain diuk mah. Dia cerita naon nih pe pe ya. Ayeuna tadi aing oh lain tos main babadilan. Oh, terus aing kapaling skopel. Manehna keur main gundu sorangan we. Wah, aing gebedil be irungna. Kena? Kena lah aing mah penembak gitu. Oh, aja sama hebat. PJSBG lah. Ya macam dua. Ju baru mal tuh eta. Pasti sih eta soalnya eta make buah daroak paling tembakna. Kenceng ya. Cebong be jang, kira naon? Nahan ya aduh, tiris. Oh, nih, mantap kita mantap. Mana? Nikmat. Oh, yo. Tah, sopel. Ya, mata aing tuh dulu sia bareuh. Naon? Oi, sia irung. Sia anu kena irung kunaon bareuh mata. Ya F F naon sih? Efeksi dia efeksi ke kena mata. Infeksi. Ah, eta aing. Ah, ngomong sia bebaletot. Bebaletot lah. Kan bebaletot tetupan aing ieu pan mat aing rada berebedan gitu ngomong sia. Jadi ngantak teh ngantak. Ya korongna mental meureun ka mata. Daekeun. Atuh make doroak bek tuk bapak aing ngaju ke iya. Sia senario jeung kieu. Angel. Atuh aing nyahan sia mah aing minta bantuan bae ka manehna. Minta bantuan. Aing ditinggalkeun teh ngegundu aing digaur pan. Salah sia main curang. Naon mainan curang be ieu. Cerik teh tuh. Cerik teh. Cerik manehna tuh. Cuman itu doang, cuma jadi cemataan kemana. Aing karasa lama tuh ieu. Geus turang main tamprak be. Oh tuh ih. Weh, main tamprak cenah. Main tamprak sih naon? Eta teh anu anjlot-anjlotan. Naon sih teh nyokene bae, ih dak kumrongok. We aing mah teh nyaho pan cilok ulin. Kumaha? Gas, yo geus rek toyog. Gaskeun mama. Ayo itulah daripada kerasa hayu. Ayo. Ayo. Berangkat. Yo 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 yuk. Itu benar cenah aing jaga. Iya. Tapi ulah main damprak bik lah. Main susumputan bae. Jeung sumput. Ayo tuh. Ayo, Mas. Ayo ayo. Ayo ayo. Main damprak main itu bisa. Oh iya main geus yuk. Blong blong. Gambreng tuh gambreng. Eh gambreng. Pimpa alayum gambreng. Ma eja pakai baju rambeng. Lah si Ajang woi woi si Ajang. Si Ajang, si Ajang woi. Hidung ucing. Nyumput si Ajang nyumput. Ucing si Ajang. Ji, dua. Jang sia ulah nyil ka tukang sia. Wah, weh Itu kira. kebal. Oh, kira lah, itulah. Ya. Ji, dua, ji, dua, ji, dua, tilu, empat, lima, genap, tujuh, delapan, sembilan, 10. Nah budaknya. Tuh matanya kepeurihan anjing aduh. Budak empat kemana yuk? Tuh bentar lagi. Budak laneng lah. Ngap yo. Ngap aing. Si Ajeng nih aku melinya. Tuh aing ngarego-rego. Iya aing buka ide yo, buka ide. Naon yo? Dengekeun. Si Ajang lain ucing, lain di situ. Kurang eta bae, tinggalkeun bawa balik masing-masing. Balik. Oh, Itu orang balik bae lah. aing pribeuting dah aing balik lah. Oke, balik lah. Buat kan nyara mainna. Guys, terima kasih yang sudah nonton video kami. Dan jangan lupa untuk di Di-like, comment, and subscribe. Dan jangan bosan-bosan untuk terus saksikan channel kami selanjutnya di channel Trio Kampret. Next video. Dadah. Dah.